Cucu anot. Disakit cucu nya daean ka salaki. Aduh, ieu cing saeutik nya. Atuh diuyup saeutik atuh bae atuh. Am. Bae lah. Enak anot. Ah, ieu mah aya diobrolkeun. Ih, sok simpen heula atuh eta mah. Naon? Si bahe. Ieu teh nya meni asa naon sih? Ngagendok kitu nya di nu HP. Jeung asa kapikiran wae gitu namun keur nanaon teh. Kan aa sok jajan wae nya. Acan sok aya paket deui eta teh nya. Aya teh si Sri jeung teh gelas geulisan saha? Nu liur nanya teh. Nih, nih. Teh si Sri teh gelas mah. Lain awewe. Minuman. Pas liur bodor ieu mah. Boga pamajikan teh. Nu puguh mah anu panggeulisna mah. Neng we pamajikan. Ah.